Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Jadi waktu iman Pami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara umum mengingatkan sallu kama ra'aitumuni usalli. Salat aranjeun sakumaha aranjeun ningali kaula salat. Ieu parentah keuna atau hitobna ka istri jeung pamegat. Kakumaha ge hitobna ka istri jeung pamegat. Hartosna daya beda. Istrinya pemegat daya bentena kaifiah sholat. Aku mati daya bentena kaifiah sholat. Tinggawitan takdir dugi kasalam kadasam. Tinggawitan takdir kasalam kadasam. Nah, dah kena begitu tadi. Tangkel di mana benten, kedaya dalil mengebedakan bagi dalil teh sahih. Jadi tinggal tentang ketika salam teh, kada persis isi pemegang kita. Nalika beda iman dari mana itu. Nomor 7 ayeuna posisi imam wanita dalam salat. Jadi suami istri jadi imam, mamuna tangkos oge istri deui. Jadi tekanin istri imam mamuna pamegat ayah pamegat salami ayah pamegat etan pamegatnya jadi imam. Ayah pertarosan kumaha pasanganan pamegatnya nya teh sae jawabna teh sae bacaan lagi angga kalaki. Jadi salami ya penggat mah wayahna. Ayeuna pamit punten istrina langsung saya bacaan tinimbang tarawihna. Nalika salat suami istri angga salakina jadi imam. Teu bisa imam jadi kan kumama ka imamna teu bisa. Nah, ada eta mah aturan Allah Subhanahu wa taala jeung Rasulna. Lain di masa kena pikiran, lain kesimpulan tina emutan. Kembali karena dalil nyawayah nawe kada sesuai sareng dalil. Kaifiat salat berjamaah baik bagi laki-laki maupun wanita adalah sama. Tidak ada keterangan yang sahih yang khusus membedakan posisi imam wanita. Nah, berdasarkan hadis-hadis tentang kaifiat salat berjamaah dapat disimpulkan ketentuannya sebagai berikut. Nah, A.
bila makmumnya hanya satu orang, maka makmum berdiri di sebelah kanan imam sejajar dengan imam. Jadi musolat duaan mah makmum teh miring ka imam upami mu duaan. Jadi makmum tegak dosa rasa kota kemana miring ka imam. Ada sanes imam miring ka makmum, makmum miring ka imam. Karena kan imam dikencareun, makmum dikatueun, ieu ge kaitan jeung punten di Sunda kapungkur aya pelajaran tata krama. Anu ayeuna mah simpel camenak langki di menakan bukuna. Aya pelajaran tata krama di Sunda. Naon salah sageusna lamun mapah ya kolot jeung budak, bapak jeung anak, si budak teh dibelah katueun bapak anak. Dan itu diajarkan kapungkur. Jadi tadi mana wae. Eta mah saestuna urusan tata krama etika, tapi ku Islam diajarkan jika di Sunda di kitu. Iki anak papana tah dia udah belah kencan. Eta aya ajaran ngahormat kolot posisinya tah diposisikeun jika dina salat. Namun dia pangki diajarkan di pulau warga. Kalau buat punten mencari sila, cakap sila, temenan buat sila, dia nangunya temenan. Tahu nangunya cuma cangkel, nonglah, nongpengen lah, ada temenan aku. Malahan ditetapkan nanong teh pamali. Nah, karena kan pada langkah saja kan memberikan orang kali tenawan, apa tata krama. Terutama punten ayat santrian ayat di sana masih umum yang tidak diajarkan langsung, secara umum kehidupan sehari-hari punten biasa kan sila gitu. Jika dia istilahnya kapungkur kan ayah sila pamoga istri emo kayak enak kumaha kami istri emo oh dan mana dah jangan naon datang pasat ini di Sunda kapungkur di Sunda nya kita pamoga sila istri emo di Sunda nah kemudian dibalikkan pamoga emo istilah kenging dari sanes agama mungkin mah kaitan jeung tata krama ngan ayeuna mah justru emo teh disandarkeun dipapandekeun ka bangen teh nya bang emo kan gitu teh bang sila kan tapi untungnya bang emo mah ka istri ka ibu kan gitu bang sila mah pemegang dan teh tata krama eta. Jadi memang kita kita sederhana, tapi ngawujudkeun naon naon etika ya. Tata krama itu ngawujudkeun kita dina bahasa ieu ka dina kahirupan aya estetika aya estetika. Etika mah kaitan jeung adab, akhlak, estetika mah kaitan sareng naon? Pantasna gitu. Payusna kumaha, sayana teh kumaha, eta namina estetika. Mulai bapak ngadamel sumur paeman pantau pengen teh. Kemudian cek orang terima orang pantau orang sumur, sumur orang. Yang itu menemukan etika jeung estetika, gitu. Tetap. Jadi halal wae, itu bisa gitu wae. Itu aya kaitan.
Nah simpuin nggak pun dan mana sila kayak sopan emok simpuin. Nah ada memang kaitan dengan naon. Pan pemimpinnya sholat mah emok teh juga naon. Ya tasahud awal akhir. Tuh tasahud akhir. Nah beda sekali itu. Jadi lipat tunggu aja nih. Kan gitu. Nah, ya. Nah, itu tata krama di sunat. Ya. Kedua, intinya itu kami imam nyarira, makmum nyarira sak makmum ayat di imam, yang di imam. Macamnya imam di payun, makmum di pengkat, pemakat dua anak kumaha. Kayak dalil ayat jami sholat di pengkat nyarira, itu sak nyarira pengkat sak. Nabi dikeluarkan dari jami ayat ini dah sholat. Nabi mengeluarkan dari mengulangi sholat. Jadi sana sah berjamaah, tapi sah sholatnya. Kumaha itu pas orang teh payun teh tas pinung ayat isyarat ngawartosan nu dipayun. Kumaha carana mangga kumaha ngawartosan nu dipayun jeung syukurnya dia nambah sini goreng kan dan kenapa itu ada cicing tadi kan untung tenahan tadi saya pun bukan ditarik nahan kan kita bisa nahan saya ini pas lama saya nak buku sih mungkin di tahun 2000-an malah 80-an terus cenah nama nerangkeun bab salat namun agak urusan salat ibadah komun perbedaan masih ya alam menyebabkan usum ayo usum mana kan justru enak kan bojeng-bojeng anu generasi enggak pan anu tos isuan wae salatnya diapikan mah kenyataan ayah anu canawan can pas bilih ieu teh salat teh sakit ulamina puluhan tahun salat tapi praktekan salat nah tesah telas memang hayong diajar memeres salat teh gampang nama gina hate narima pun tak simpuling wae mas pati 5 tahun 80-an kan tarik usah apa tadi panangan kada kieu panang teh sadar kieu pan aya pananu ya asa pun teh mas sadar kun atau gitu kan nah cobi orang kieu karena kan kieu mah kieu oh jadi tadi itu pati sadar teh kieu tadi nama kami jadi kieu nah itu aya ngambutan jadi dari ayeuna api pun diapikan tak ayah kampung mah yang bersolat nanti kasih dulu terdiri lipat tujuan itu ayah bawa pacar langsung pun dipaskan cek jamaah nu direpetkeun akhirnya pokok-pokok saya dikayeuna tuh itu tas puluhan tahun masih emot kita jamin lain emot tuh tapi emot atau di nawan dibenarkan jelaskan nah bila makmumnya 2 orang atau lebih hendaklah makmum berdiri di belakang imam. Nah, itu kan jelas. Jadi lamun hiji itu karena alhamdulillah ku media sosialnya atau nanti digital lainnya salat berjamaah 2an di payun imam saja jaga imam teh terus kawitan biasa panjang dianggap itu biasa malah dianggap aneh iwa di masjid-masjid persis tapi enak alhamdulillah kan masjid Nusanes makanya semuanya ayah karaoke mungkin 5 tahun kapan ke 5 atau 6 tahun kapan kan ke tempat sholat di tempat di daerah karena memang di daerah kesan ayah mahasiswa ITB sama ITB anu acara orang ke lapangan gitu
pendidikan mau anu semester kahiji dibimbing ku semester 3 kalkur lah dan simpel geus teh hiji nalika aya salat jam 1.100 teh salat duaan tah sajajar anu paling geus teh mah urang pan telat kadinya teh pas pada salat ajeuna nuju di masjid ya kasarisi malam kabar sakali tadinya megandeng kada gandeng begitu orang salat jep jempling kasimpling teh zaman kudu itu ada orang kumaha masih kena ayah nah salat ngobrol malah ngobrolkan salat aja tuh kena salat napan gitu tah itu teh naon bujang-bujang nu ieu salat ieu teh salat tah ieu manusia wa ieu salat teu meunang silih ganggu teu meunang ngaganggu salat naon anu telat masbuk pan naik deui sakaat mandihan jahat tapi teu tarik teuing manteu deuna we unggul namadina ieu anu nuju dikir ulah kaganggu eta teh nu kitu teh aya kateranganna kadang ieu salat keneh kada tapi masing-masing salat ulah ngaganggu anu salat deui mata mun aya nu teh salat ngaganggu salat kumaha ngaganggu baik temenan ngolah ngagoda dah lu tinggal ganggu ngagoda wae pan gitu bila makmumnya seorang laki-laki atau lebih dan seorang perempuan hendaklah makmum perempuan berdiri di belakang sang laki-laki. Nah, makmumnya seorang laki-laki atau lebih dia makmumnya seorang laki-laki atau lebih dan seorang perempuan hendaklah makmum tiga upami makmumna pamegat seorang jadi imam makmum mereka imam lajan ayeuna aya istri di pengkar nyalian karena pikir aya istri limaan ke depan bisa tadi pengkar ayeuna pamegat dua ieu teh lain imamna dua sana imam mah hiji nah cenah eta sejajar jeung imam tegaduh sak di pengkar pangna kajandanan di waktos mah ibu-ibu misalnya di waktos mah aya pengajian ibu misalkan di waktos di masjid ada asar misalkan aya nu aya teh pamegat teh imam sareng muadzin tah imam jeung muadzin nu aya teh tak imam makmum ya kencak katuan imam tah ibu-ibu di pengkar sadayana tah salah diatoskeun imam dua imam hiji imam jadi imam di zaman Nabi ayat dalil kayak Ummu Salamah enten Ummu Salamah Ummu Sulaim Nabi anak sareng yatim plus Ummu Sulaim di posisina Nabi dua kali Ummu Sulaim di pengkar posisina itu tak hiji waktu cenah kenging teh pun anak jadi imam budak umur 7 tahun 8 tahun jadi imam abdi jadi makmum cek indungna teh mana asal budakna saktin disebut salat teh naon sanajan 17 tahun jangan ngerti salat mah ulah jadi imam aya 17 tahun teh apa teu ngerti salat aya anu secara IQ-na rendah malah di waktu mulai 17 tahun 70 hiji ayeuna memang IQ-na imam memang cenah kapungkur masalah lah guys tapi enak jadi pikun ya wayahna kan yang pikun eueuh deui pan dan pikun mah juga budak deui kan aneh kolot nyaleupan budak biasa semangat tapi budak nyaleupan kolot kumaha
tak lamun hayang teu ieu kaganggu punten anggap nyangeupan budak. Nya teh budak saha? Budak kakina, budak bapak, ninina. Nyai mah kapungkur pada sebatkeun jamaah orang sungting ngarompok. Jadi kieu abdi teh sanes ikhlas anu pun biang teh. Eta pun biang teh ada mus-mus matak naon. Ya tindakan jeung ieu teh ucapan teh teu geunah we abdi pun lanceuk barudak pembantu teu geunah we ku saeusanana jeung ku tindakanana. Kacap kawana saya sanes teh ikhlas abdi ngurus pembiang ngan pembiang teh kieu mun yakeun cayosan kayanana sepi ngawale tah cirina ibu teh ikhlas nyayos ka abdi. Nah sanes teh ikhlas abdi teh mun kieu pun bapak teh pembiang teh teh ngawale tah cirina ibu teh ikhlas nyayos ka abdi. Cari kada sanjang cari cagen mas cagenan mas lagi jadi keringan teh tak cegina ibu teh ikhlasnya harus kabdi lamun ikhlas mah nyarita mah nyarus ka abdi tah hijau kumat koyo ieu moal gitu teh namanya jadi perhatian tah tunggu mun urang hayang kaikhlasan teh kaganggu coba ka budak teh ngajengkelkeun naon deui nyusahkeun ngajengkelkeun ngaripukeun naon deui pokoknya komplit lah gitu ya kita ngambilkan bukan mudah tapi ini bisa ngarepan we sabab naon ieu nya leungit tukanya budak pokoknya mah anu hiji teh matos we terus sunat manan sebeak bengkak kitu kieu lagi bisa anggar di ikannya kada sengkeun kalau lancipna kada perhatikeun ari hidup tuh nah perlu diperhatikeun nya tak anggap ibu orang teh budak orang bakal lengitan tadi teh nu sifatan ngajengkeun nyusahkeun ngaripukeun ngarieukeun bakal nah kaganti kunaon punya tapangna aya-aya wabil a'udzubillahi minasyaitonir rajim wabil walidaini ihsanan liman itu diparentah ku Allah hade ka indung bapa. Nah, bila makmumnya seorang perempuan atau lebih hendaklah makmum berdiri di belakang imam. Ketentuan kaifiat salat berjamaah ini berlaku juga bagi jamaah perempuan karena contoh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berlaku bagi laki-laki dan perempuan. Dalil-dalil tentang kaifiat berjamaah antara lain An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasitul imama wasuddul khalal. Dari Abu Hurairah di 5 ayat terjemah nama RA. RA singkatan radhiyallahu anhu. Jadi diawas Raden Ajeng sikit tuh Raden menangan radhiyallahu anhu. Nah, biasanya Raden misalnya sepanjang gue mendengar Raden Ajeng lima radhiyallahu anhu singkat. Ia berkata, nah ia juga Rasulullah singkat pan SAW singkat mana sallallahu alaihi wasallam. Jadi nalika di Amos ulah disingkat baca lengkap ya Nabi. Nah sallallahu jangan ulah Nabi SAW ulah kamu Nabi SAW tapi Nabi adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah memang pelafalan sallallahu kalian biasa ke anu biasa dia sallallahu
pada ayat sallallahu terus sallallahu karena dia sallallahu nah karawas sallallahu alaihi wasallam karawas dan Nabi dadaku jadikanlah imam di depan tuh. Di tengah-tengah wasitul imam jadi dipayun di tengah-tengah maksudnya kan dia lamun tiruan dia imam makmum dua dipangkat ke posisi kia makmum imam dia payun gitu kata wasitul imam di depan di tengah ayeuna aya imamna genepan imam genep menjajak imam di mana tantangan genep mencakat ruku posisinya gitu mulai nangke di mana saf atas bingung ayat 4 saf bingung tah saf kalimat di mana mau anggar di tengah deui melaksanakan wasitul imam tapi lamun imam di dia mau di darieu kumaha kan jadi gitu tak kata teh kadang-kadang salahnya saf kosong kena dipinungan. Nah memang kemudian dia mah umagi kita sosial kadang saya dekat itu tanu pastinya kalimanya berarti 4 kalimat kalimat itu teh sok kaya namanya tembok dia dengan wasap di situ perkadang nama saya pula akan itu dengan kemudian dengan perasaan mah namun sedang ngamamu nyanggepan tembok saya kapan kalau mamum nyari pantai mau imam banyak ke panawan saya mau imam kita perawasan dulu tawasudul khala isilah kekosongan saf jadi saf nu ada kosong lebetan taktif aja nak mengingatkan terus jadi anak kalah nawan walinu teh linu ayyakum teh maksudna nawan nyari kajian yang pada lebat tah ngagaresa di kalebat kecuali montas pinung tos nam teu aya dalam kan karena bae ngadambal saf di pengkang we kan tadi teh cakana pada noe lemangan naon ngan noe lagi saya nama noe teh mana kabah atau noe ieu ka dieu sebab ayah jadi panu getekan semua sakitnya nu getekan buku apa aja nusok mah jangan latah oh coba nu latah ditoya di dia kumah nah itu teh kada syuki lumayan teh Anja bin Abdillah Qaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yusolli maghriba fajitu pakuntu an yasari panahani pajalani an yamini summa jaa sahibun li pasokana khalfahu. Jabir bin Abdillah saudara mengingatkan Nabi SAW ngajak sholat maghrib ya pagi itu jawa abdi jawa abdi ke masjid pak kumtu anya sarihi nah abdi nantung gedengan kencaran Nabi kiwaun Nabi jadi pami Nabi jauh kadia posisi nate jadi ya Nabi langsungnya kadia kapanahan itu maksud nama sana sepulah itu tapi Rasul dibagat ku isyarat pandangan ulah didinya nya ku Rasul Jabir bin Abdillah di ya pajalani an yaminihi dikadikeun kakatuhukeun jadi di mana patuh meunang migawe pagawean nu lain pagawean salat tapi perlu lamun diantep maganggu cenah kan mamun jadi dia tadi putar tadi kapeng ke kapayun ya sama anak kawas nakan itu jadi cenah tadi kan dan kumagi biasanya tak akan namanya sekelas
Ibnu Abbas nama musikan yang anom kalau saya tenak pandangan kadang aya nyebutkeun cepiana ya oge nyebutkeun naonna mastakana sampai itu ngan ulah dijoengkeun ulah mun ka imam bagi keul mah bakal keul deui kan gitu mau bagi bagi ngajarin itu kan mamung ge imam itu mamung bakal ningali sarua kan di mana ningali imam mamung keul ka imam keul ka mamung salah gitu lajeng ja sahibun deui jawa sareng deui tah boy pae dieu ku rasul tah pasti dan hadis nusanes ge ngari ka dieu ka pae dieu ku rasul di daun ka pengkak atak ngadaron nekepkeun posisi di pengkak biasa di dalamnya gitu ngan upayakeun ulah malikeun sing didinya tah ulah kitu kudu naon ka pengkakeun bae kan dan gitu kan insyaallah si makmum surti wa fi riwayatin qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li yusalliya riwayat Hanas makieu Rasul ngadeg pada salat pajitu pakuntu an yasarihi abdi dongkap ya ngantung kiwaun Nabi Pak Khoda biadi tuh di dia mah Rasul nyepeng pandangan abdi tuh pandangan aja pada roni nya Rasul mutakan abdi minahkeun mutakan bu hatta aqomani an yastaminihi sehingga anjeunna netepkeun abdi posisinya di tengeun anjeunna katuhun tadi mah kencaeun ya nama katuhun itu kan bahasa Sunda itu dan aya naon sopan cak bahasana itu menemakan kiwaun Nabi ada dalikeun ka penganan Nabi bahasa Romana mah kencaeun Nabi ieu katuhun Nabi tah karena Nabi mah itu teh dipahdinan dihindari sahabat sasaurang Nabi naon dadawu kan itu dah sunatnya itu lamun Allah kan ngandika tuh sunatnya itu pangandika Allah subhanahu wa ta'ala dawuh Rasul kan gitu sawuh sahabat sunatnya eta nikmat sunatnya ngan aya nu teu nikmat nu tarapan nah aya apa menikmat jadi kecap nu dianggo pangandika Allah subhanahu wa ta'ala bahasa Indonesia firman Allah karena dawuh Nabi bahasa Indonesia sabda Nabi kan itu saja sahabat bahasa Indonesia nama kata sahabat Nabi bersabda sahabat berkata ayat bahasa Indonesia sepaling di dieu nanti sadana bahasa Indonesia juga gitu bahasa Indonesia mah aya kecap sing harus nyontokeun di dieu pan eta we dipake di angwana teh eta ke saha wae ge jeung teu naon wae ge nya cenah mah pan sing geus nyontokeun pun bapa tuang pun biang tuang abdi abdi nada pun adi dahar tuh kan tuang nada dahar tuh ayam nyatu nang eta pas entok lalo anjing ngalapok sunah anjing ngalapok masak ngumukeun ka budak sekolah tuh teh pun dan sekolah teh lapok usia budak ke ambak anjing hidup budak ke ambak lah bahasa Indonesia mah sami kecap makan mana lagi itu Indonesia mah makan eta sunah eta nikmat anu sing mah jika punggung di kana gaduh nya sia keyakinan gaduh pamalegan lamun dagnya mah bahasa Arab Quran tapi hadis jeung manual kana sunah paling lengkap
paling apakah ayat cecak-cecak teh. Ngan ayeuna mana dalam kembali langki dianu kita rapaleun. Sok bukan kali bukan apa tuh misalkan ayam nyatu. Panjangan aku bukan ayeuna mah sugan we nyate teu bisa nyatu tah gitu. Urang apalagi nyatu ke ayam teh pan. Pada roni hatta akomani an yamini summa ja'a jabbarun. Nah saat tadi saya pun itu ja'a jabbarun musakhin jawabnya Jabbar bin Sakhar pakoma an yasarihi anjenana ngadak di tetapi nantung di kiwaun Nabi an yasari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kiwaun Nabi SAW pakodan bi aidina jami'an nya nyepeng panah leungeun abdi sadayana. Nah punten panangan Nabi nyepeng leungeun abdi itu kan itu Nabi macam panangan hadiri mah leungeun teh beda panangan leungeun bahasa loma anu kasake naon kokon tuh kokon monoan berbahaya. Tapi Sunda lain panjang tangan, di Sunda panjang kokon. Sunda dari bahasa Indonesia lagas panjang tangan, Sunda panjang kokon. Pada panah hatta akomana soal panah anjena ngadarong abisan di kekapankan. Jadi sholat depan dia di dia butakeun ka dia jauh ka dia deui ya pasti sahabat teman saya kendung kecageun saya main waktu nabi cepang panangan darong panangan kapankan di kapankan mata bisa di kieu teh saya kapankan terus itu bisa didorong ketika dikontak bisa oke pasti pas ya doan imam maju ke payun menayakan lahan jadi nah dan sana paling untuk rumahnya kapankan imam maju ke payun jadi posisinya dua imam di payun ngan ayah begitu imam maju ke payun gitu ya aduh saya tak perlu ilmu teh ilmu kerasaan nih. Nah, an Anasin radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam shalla bihi wa bi ummihi aw khalatihi fa qamani an yamini wa qamal mar'ah khalfana ya katakan dari Anas radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam salat bersamanya dan bersama ibunya atau bibinya. Kata Anas, beliau memberdirikanku di sebelah kanannya dan memberdirikan perempuan di belakang kami. Jadi masuk hiji pemegat dua istri hiji. Oh, jadi dua dipengkar saurang. Tak anu tos apa dari maka waktu mungkin apa dari ya nggak boleh. Imam ribuan jauh gitu pikiran nanti kan nggak pada nanti jadi makmum piring kan imam dan wajib piring di kayaknya masih kayaknya ayat pangemut masih ayat kemutan nah apa jelas dari nama saya di pesantren anu praktek nanti imam jeung makmum teh duaan imam di payung makmum di pangker itu nanti sangat mana ya bagaimana mun di saknya lira di belakang saknya lira eta teh sah salatna sah berjamaah sah salatna ngan pami bade muparokoh mana muparokoh teh misahkeun maneh sah ka manaonna mun paritna ngan ulah ieu ongkong muparokoh tapi teu pengen mamum ieu tapi muparokoh mah lebihan saeuna kada tebi muparokoh kanging ngan benar mendingan bisa mah pulang parokok ujung-ujung parokok aja mah ayat Rasul sholat sahabat duaan di pangkar duaan kan sholat Nabi punal tinggal sholat berjamaah sahabat
abdi pantas sholat ya rompong. Di pemirsa misalnya kan di lembur nanti sholat ke tempat Nabi memberi kawitan sholat. Nah, memberi sholat sekali ke depan so Nabi kaharep mah lamun jika itu ngilu sholat di imah di lembur anjing sholat wajib di imah sholat sunnah. Nama kena eta teh tapi orang di masjid ieu sholat cek ngaliwat teh kunaon teh sholat nya gitu. Aya naon? Hate kagana. Wes sing paling penting sanaos hiji waktu hiji tempat pas jamaah sholat. Tapi aya kana tempat eta kalau di masjid eta diupayakeun ngiring sholat. Nu disahkan salat sunat dan wajib matos. Eta menjadi kan nalika di bade keluar di Masjidil Haram menalika sholat haji atau umroh kabujang ada isya ngiring isya orang atas begitu isya tak isya lagi mah salatna hukumna sunnah. Tapi itu sholat orang ini itu kumaha anteraos muncul keluar Islam teh kunaon jadi cuma sholat imam teu kan gitu eta teh ngajaga hal itu takun nabi ke imah kan gitu sholat teh niku sholat. An Anasin radhiyallahu anhu qala shallaitu ana wal yatim fi baitina khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ummi khalfana Ummu Sulaim. Dari Anas radhiyallahu anhu ia berkata, aku dan seorang anak yatim yang tinggal di rumah kami salat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam sementara ibuku Ummu Sulaim salat di belakang kami. Tuh nyata di dunia ke Nabi Anas dan Mulyadi duaan Ummu Sulaim di pangkal. Maka lamun ayat sab istri jadi Nabi harawan lahan kedah. Jadi pengenana ya kan imam itu makmum dia doa ibu-ibu di pangkal pada pangkal. Nah, ada keterangan satu perempuan yang terbaik paling belakang, satu laki-laki paling depan dan nanti itu posisinya. Tapi lamun enak, betul saya pamungkas istri dirinya. Ada jalan mengali pamungkas kemana? Cuma tak paling belakang istri. Masa paling belakang dan saukuran mungkin bacaan imam di mana jahat. Ngantor nama nganggo pengas suara kabantos mendiga itu pantaraweh pamenggat di luhur ibu di waktu taruh di sana kumaha antosnya taruhnya nah masing-masing ya taruh seraya imam saurangan ada kesegak kopi ayah di masjid mah ibu-ibu di luhur pamenggat ibu pamenggat di luhur ibu di hana harus berusahakan entar pan pokok masjid ke lalaki pamengkat masjid mah ke di mana pinuh di masjid nambe ka madrasah kan gitu kata kalau madrasah ibu-ibu pamengkat tuh ibu. Nah kedudukan hadis posisi imam bagi perempuan di tengah saf itu hadisnya tersebut kan orang Jawa logika individual. Hadis-hadis yang berkaitan dengan posisi imam bagi perempuan di tengah-tengah saf pada salat berjamaah berasal dari dua sumber sahabat, yakni perbuatan Ummu Salamah dan Aisyah. Pertama, Ummu Salamah an Ummi Salamah annaha ammat kunna faqomat wasaton. Dari Ummu Salamah bahwa ia mengimami mereka perempuan, ia berdiri tengah-tengah. Ya. Kemudian ada sanes an Hujairah binta Husainin qalat ammatana Ummu Salamah fi salatil asri faqomat bainana.
yang mengatakan dari Hujairah, Ummu Salamah mengimami kami pada saat asar, ia berdiri di antara kami. Tak dua hadis ieu teh dua ini. Dan kia saat Ummu Salamah bina mangan riwayat hadis doa ini hakosna Ummu Salamah temidama. Nah dari kata itu doa sosial ayat ongkoh sahabat mengingatkan Nabi naon dinyatakan hadisnya doa ini Nabi itu temidama. Ngan ayat riwayat Nabi temidama pada itu otak doa kan ngadongit nata iya rawi iya ngadongit nama ngadambalan awan hadis mataknya ayat tingkat anu ya biasa ayat abon muna abon nah kedua panana sebatna mau palsu ay palsu mah nya hadis palsu atosna nya lain hadis itu jika duit palsu uang palsu atosna sanes atos matak pemilihan ini canda palsu oke hadis dan kita pakai hadis itu kan sami ini palsu oke duit nah pakai balanya ke minimal terlaku kali itu jawab ke polisi kan gitu banyak kadian duit palsu kan kita jawab ke polisi nah iya pakai duit palsu terbisa ada palsu oke duit tangket biasa minimal jadi sepatah hukum berarti pengedar duit uang palsu. Jadi pengedar uang palsu boleh di penjara, mau pengedar hadis palsu. Nah itu. Nah aja mau ya sajana masih lain ada annaha ra'at Ummu Salamah zaujan Nabi SAW ta'ummu nisa ta'ummu mahunna fi soffihinna berdiri dengan mereka pada saf mereka. Riwayat Aisyah kesami annaha kana ta'ummu nisa ta'ummu mahunna fi soffi. Jadi prakteknya kumana tadi anu tegampian teh prakteknya teh imam jemongna ngajajar kan itu sajajar nu mana imamna tuh di tengah cing lamun kieu kumaha salat kan sejajar imam ayat 5 contoh tapi 5 ya pada dua di tengah 5 nah imam teh Allahu Akbar mamum kumaha Allahu Akbar kan pangko imam tapi sejajar kan gitu maka di mana wae bujang-bujang dina salat dina komando wae komandan di mana tuh kan itu misah komandan komandan tapi ngahiji nya bujang-bujang anu ningal anu ayahnya bagi sarge terkena nya komandan ngaji jeung naon nya jeung barisan kan kitu ayeuna sami imam jeung makmum ngahiji patuh tah hadis-hadis ada hadisna doa kata naon sada boleh dibacakeun mah naon cenah teu ka hati jadi we tunu pada mun dibacakeun mah tunu marakon jadi kitu. Nah, jadi posisi mungkin itu hadisnya sadana doa. Kamana tuh uing dewe kana pokok. Nah, pokok teh di mana istri jeung pamoga teu dibedakeun. Salat sakarbina teh beda, hakosna imam dipayun, makmum dipangkat. Aya tiluan ibu-ibu, tiluan imam dipayun, dipangkat. Ayeuna mah jamaah aya 100 di bungkul tah. Atak di bungkul di tempat biasaan. Kamu saha, kamu ibu dirinya teu meunang ngopengasuarakan wae. Di nyawe ka sari nu ari mulai ada. Nu komat saha? Nya ibu deui. Saja salat biasa. Jadi ibu-ibu hanya boleh ada untuk kaum ibu. Tapi kalau menena kan ayah di Amerika, jadi ibu-ibu deh menang imaman sholat bapak-bapak, termasuk khutbah Jumat. Namun itu, ibu-ibu jadi muadzin.
apakah itu kan mengimaman sholat mana kok jadi muadzin memang gitu ngan aneh muadzin mantul gitu nah kata kamar bisa nu adan pamegat kamu pamegat yang ibu-ibu nu adan ibu-ibu kamu ibu-ibu gitu. Nah suami istri dengan duaan supaya nu komat mana ya senana mah ada komat langsung nah nu komat saha lamun aya pamegat nu komat kudu pamegat nah terus sabab salakina teh pamegat itu bayang awe nya salakina teh lalaki teh nu komat oge mun cenah abi nu ada abi nu komat kan salat teh didinya jadi ada komat salatnya jadi imam tuh kan gitu makmumnya istrinya kan ya nah ya langsung kesimpulan satu hadis-hadis yang menerangkan bahwa imam perempuan bagi jamaah perempuan berdiri di tengah-tengah pada saf pertama semuanya dhaif dan tidak dapat dijadikan hujjah. Dua, kaifiat salat berjamaah baik bagi laki-laki maupun wanita adalah sama, yaitu imam berdiri di depan saf. Nah, jadi imam di bagian saf. Ngadeg di halaman surat di mana Pak? Nah, iya benar cetakan. Halaman suratnya 5 genap. Nah, di rumah halaman 52. 5 genap kita kesimpulan tadi. Mengambil perkarasan mengapa bila ayah saya mau ulang ya nggak usah buat saya bu jika perkarasan biasa anu menuju dibahas biasa oke misalnya semangat kepayun dan aja oke sebelum ini ada di awal nuju ngabahas oke kaemut aya nu kena ditarokeun potong dari masa nesna sanes pengajian umum itu mangkale akan ngatung heula naroskeun dari diteraskeun di hancaran itu tuh mana perkawis oleh bahasa utama ada pengetahuan sunat gitu. Ayat adan pada di masjid, pada di bumi, di parentah ngawalar adan. Ida sami tumunida pakulu misla ma yaqulu muadzinu. Di mana akan dia nguping adan ucapkeun sakuan diucapkeun ku muadzin. Matak mun ngajumatan pala jamaah teh dapat ke masjid perkara ke masjidnya nah ternyata dia ada maka dikupingkan tentang nah ngajawab ada beres ada sampai salat nah itu masjid itu jadi pakulu misal mayakulu muadzin ucapkanlah seperti yang diucapkan oleh muadzin iwa ucapan yang kul haya sholat yang haya apalah walanya kan la hawla wala quwata illa billah. Jadi pami amanah keadaan ke sholat sanes lepas begitu teh itu laras baik salah sebenarnya begitu teh namun diperintah ku nabi mana jawab adat ayo sholat kan gitu itu memang sebenarnya mah hayang kayak ke masjidnya wayah nawe tak bisa ada maka hayang itu karena awal ke masjidnya jadi setelah waktu ada naon kayak ke masjid pemena kan ada punten jam maghrib jam sesuai 7 misalnya paling telat atau jam genap ke masjidnya kan beres sholat kayak ke masjid dalam ngantosan ada kayak ayat keutamaan nalikan ngantosan pahala
salah apa gitu. Kata utamian anak. Rawatib ayat kan qobla duhur, qobla subuh. Jadi asar ke ayat, isya ke ayat, maghrib mah ayat memang sanes qobliyah. Ayat qobla maghrib mung sanes rawatib namina. Mungkin Nabi mengatakan sallu qobla maghrib, sallu qobla maghrib, sallu qobla maghrib liman sya'a. Ayo liman sya'a sahan wede ngan wede teh ulah ngaganggu untuk salat berjamaah. Gitu. Nah gitu masadayana ngalaksanakeun berarti kagak jadinya kawaga gitu. Jadi qobliyah mah aya dina rawatib qobla duhur sa qobla subuh. Ya. Ayeuna qobla duhurna tiasa 4, tiasa 2. Bae jumlahna aya anu 10, rawatib teh aya anu 12. Mun 10 qobla duhurna 2, mun 12 qobla duhurna 4. Hadis anu mengingatkan pada duhur 4, hadis ada. Jadi mun qobla duhur 4, pada duhur 2, qobla duhur 2, pada duhurna 2. Ada kadang bisa dipilih gitu kan. Terus dari benar. Nah, aku qul hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.